Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik di Harpa Channel. Hari-hari mentafakuri Al-Quran. Pada kesempatan ini, kali ini adalah program Ngaos, Ngaji Logatan Sunda. Sahabat, jadi di program Ngaos ini kita akan mengkaji salah satu kitab karya ulama Indonesia. Beliau berasal dari kota Surabaya ya. Mudah-mudahan kita dapat mengambilnya, yaitu kitab Akhlaqul Banin, yaitu akhlaknya untuk anak-anak. Itulah bil mudarisil islamiyati, bagi para pelajar sekolah Islam yang ada di Indonesia ya. Jadi khusus untuk orang Indonesia ini. Baik sahabat, kita langsung saja ke bagian muqaddimah dari kitab Akhlaqul Banin ini. Sebelum kita ke bagian muqaddimahnya, kita buka dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim dan muqaddimah alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Innama bu'itsu li utammima makarimal akhlaq. Sesungguhnya Nabi Muhammad diutus di muka bumi ini untuk menyempurnakan akhlak. Baik sahabat, kita langsung saja ke muqaddimah dari kitab Akhlaqul Banin ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kalau nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu Maha Asih, Ar-Rahim anu Maha Penyayang. Alhamdulillah sadaya puji atalillahi kagungan Gusti Allah. Wassalatu jeung ari shalawat wassalamu saring ari salam eta ala sayyidina ka junjungan urang sadayana Muhammadin tegasna Muhammad wa alihi sareng keluargana ka Nabi Muhammad wa sahbihi sareng sahabatna Nabi Muhammad. Wa ba'du jeung anap jeung sabak dan mengucapkan alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Fala yakhfa mangka temenang sieun temenang khawatir naon annal inayata saenya-nyana ngamerhatikeun perhatiana bi akhlaqil atfali kalawan pirang akhlakna budak nu leutik min hina nasyatihim nalika semenjak tumbuhna pirang-pirang budak alit eta amrum perkara perintah muhimun anu penting jidan sekali li anna ala dalika kana sanyana ngamentingkeun akhlakna pirang-pirang budak eta madaru saadatihim jalan tina nuduhkeun kabungahan fil mustaqbali dina masa depanna budak. Jadi sahabat, beliau Ustaz Ahmad Baroja ini jangan mengkhawatirkan gitu ya. Karena apa? Karena sesungguhnya memperhatikan akhlaknya anak-anak kecil itu dari semenjak pertumbuhannya adalah perintah yang sangat penting gitu. Kenapa? Karena mementingkan akhlak itu adalah jalan untuk menunjukkan anak-anak itu pada masa depan. Jadi masa depannya itu ditentukan oleh akhlaknya. Kalau akhlak jelek, dari kecil jelek, maka masa depan pun akan jelek. Kalau akhlaknya baik ketika kecil, maka masa depan pun akan baik. Kita lanjut. Wabil aksi yang kalau sebaliknya, kalau sebaliknya tuh tidak mementingkan akhlak ya. Ida ahmalu lamun ngantepkeunana namun ngalalaikeunana ieu pirang-pirang budak hatta tu'awidu dugi ka terbiasa ieu pirang-pirang budak al akhlaqul fasadata kana akhlak anu goreng. Pamustaqbiluhum mangka ari masa depan ieu pirang-pirang budak eta wakimun kurang baik atau goreng lil ghayati pikeun tujuan masa depan.
Wayas abu jeung hese ba'da zalika nalika terbiasa akhlak goreng naon tahdibuhum hese ngadidik pirang-pirang budak aula yata'atta atawa ente tiasa dididik ieu pirang-pirang budak abadan salilana. Nah, jadi seperti itu sahabat. Jadi sebaliknya apabila orang tua melalaikan anak-anaknya sehingga terbiasa apa? Terbiasa melakukan akhlak yang jelek, maka masa depannya pun akan kurang baik untuk tujuan masa depannya gitu. Bahkan kata beliau Ahmad Baroja ini, Ustaz Ahmad Baroja, akan sulit gitu ketika mendidiknya. Ya, ketika sudah terbiasa akhlak jelek akan sulit mendidiknya, bahkan sama sekali tidak akan bisa dididik gitu ketika terbiasa menjadikan akhlak yang jelek itu pada dirinya, gitu, pada anak-anaknya ya. Walidzalika, lanjut ya, walidzalika dan kulantaran kitu yajibu wajib saha alal asatidi ka pirang-pirang ustad fil madarisi anu aya di sekolah wala auliya il atfali jeung ka pirang-pirang walina budak fil buyuti anu aya di imah. An yak diru yen ngayakeun yen mampu ieu pirang-pirang ustad jeung pirang-pirang walina hadil muhimmata kana pentingna akhlak, kana pentingna ya akhlak haqqa qadriha kana semampuna eta mentingkeun akhlak. Fayulah itu mangka singa ngamati ieu pirang-pirang ustad jeung pirang-pirang walina haula il ahdasa kana ieu kajadian pirang-pirang budak alladzina ari pirang-pirang budak hum tegesna ari pirang-pirang budak teh eta amanatun amanah fi aidihim dina pengawasan ieu para asatid jeung sareng para walina. Wayafrosu sareng sing nancepkeun ieu pirang-pirang ustad sareng pirang-pirang walina fi qulubihim dina hatena pirang-pirang budak teh al akhlaqul karimata kana akhlak anu mulia. Wayujannibu sareng sing ngajauhkeun ieu pirang-pirang ustad sareng pirang-pirang walina hum ka pirang-pirang budak al khisolal damimata kana tabiat kana karakter anu goreng anu tercela, damimata anu tercela liasuba supaya janten pemuda-pemudi ieu pirang-pirang budak teh rijalan kalawan putra-putri ya, muhadzibina anu sofan nafi'in anu bermanfaat li angpusim pikeun dirina pirang-pirang budak wali umatihim jeung pikeun umatna atau pikeun kelompokna pirang-pirang budak ya, umat pirang-pirang budak, pengikut pirang-pirang budak. Nah, jadi sahabat, karena terbiasa akhlak jelek gitu ya anak-anaknya, misalnya terbiasa anak jelek, maka wajib untuk para ustadz, para wali ya, wajib apa? Wajib mengadakan akhlak yang mulia ini, mementingkan akhlak yang mulia ini, dan selalu mengamati kejadian-kejadian atau akhlak-akhlak yang jelek gitu, supaya apa? Supaya terkontrol. Kenapa kita wajib mengadakan akhlak yang mulia gitu? Karena alladzina hum amanatun, amanah itu sebuah amanah, sebuah pegangan untuk kita didik gitu ya. Wayaprasu, dan kita harus menancapkan, menaruh pada hati anak-anak itu al-akhlaqul karimata, akhlak yang mulia, serta menjauhkan karakteristik atau tabiat-tabiat yang buruk, supaya anak-anak kita itu apa? Menjadi pemuda-pemudi yang sopan, yang bermanfaat untuk dirinya dan untuk umat gitu. Seperti itu ya maksudnya. Nah, lanjut.
Walidzalika jeung kulantaran kitu oge raaitu ningali kaula maksudnya Ahmad Baroja al hajata kana kebutuhan da'iyatan anu ngundang ilawat kitabin kana ngarang atau nyimpen kitab fi fanil akhlaqi dina bidang akhlak. Ari ngarang eta kitab eta sahlul ibarati mudah tina ngungkapkeun, qaribut tanawuli sareng deket menangna pemahaman, liyakuna supaya janten ieu kitab muayyinan pangabutuh atau penjelas ala dzalikal wajibil azimi kana eta wajib anu agung. Wajibu gorosil akhlaki jeung wajib tina nancepkeun akhlak fi qulubis shighari dina hate natira pirang-pirang budak alit annasyiina dina waktu pertumbuhan. Maksudnya gimana? Maksudnya Ahmad Baroja ini melihat ada kebutuhan-kebutuhan di masyarakat sehingga mengundang Ahmad Baroja ini sehingga mengundang hatinya untuk membuat apa? Membuat sebuah kitab dari bidang akhlak. Nah, di dalam membuatnya itu sahlul ibarati, mudah, untayan-untayannya sangat mudah gitu. Sangat mudah dan sangat diperoleh gitu. Pemahamannya mudah diperoleh, mudah mengungkapkan gitu pemahamannya. Serta menjadikan kitabnya itu sebagai penjelas untuk sebuah kewajiban. Dan di dalam kitabnya pun wajib menancapkan atau menaruh akhlak-akhlak yang baik ya di dalam anak-anaknya ketika waktu pertumbuhan. Maksudnya seperti itulah. Fasya mangka mudah-mudahan an yajida yen manggihan fihi dina ieu kitab ahlaki banin ya. Siapa? Zumalail asatidi, pirang-pirang temenna ustad. Dalalatahum kana nyimpangna ya, dalalatahum kana nyimpangna karangan ya, ibarat ya, al-mansudati anu diinginkan. Faya sudah mangka bakal memperbaiki ia musannif walau ba'du naksi jeung sanajan sebagianna eta kurang fil kutubil mu'alifati dina pirang-pirang kitab anu dikarang liha dari gordi kana ieu pirang-pirang tujuan ya. Fa inna ba'daha maka saanya sebagian kitab pengarang eta su'batul ibarati hasa tina ngungkapkeun mujarradatun anu kosong anu syakli tina syakal. Wa ba'daha jeung sebagian deui tina eta karangan kitab eta mah perkara alaq pengarang kaula li abna'i hadhil biladi pikeun pirang-pirang budak di ieu negeri Indonesia. Kapiha maka eta tetep tina pirang-pirang karangan musannif asyaun ari pirang-pirang perkara tanbiuna anu ngamancarkeun ieu pirang-pirang perkara hakana pirang-pirang karanganna musannif madari kahum kana panca indra. Walai sajeng henteu piha dina ki pirang-pirang karanganna musannif naon umurun nahnu pirang-pirang urusan kami bihajati masatin kalawan kebutuhan anu mendesak ilaiha kana eta pirang-pirang karangan. Maksudnya gimana sahabat ya, mudah-mudahan kata beliau para ustadz-ustadz yang ada di Indonesia ini ya, menemukan pada kitab ini penyimpangan-penyimpangan gitu. Kalaupun ada menemukan penyimpangan kata beliau maka koreksi gitu. Faya sudu sehingga beliau Ahmad Baroja memperbaiki ya
kalaupun ada kekurangan yang dikarangnya gitu. Kenapa gitu harus mengoreksi? Karena sebagian dari kitab-kitab yang beliau karang itu adalah hese atau sulit untuk mengungkapkan untayan-untayan akhlaknya gitu, atau bahkan kosong dari sakal-sakal ya, harokat-harokat gitu. Dan sebagiannya lagi juga beliau karang untuk anak negeri ini gitu, anak negeri Indonesia. Fafiha asya'un tanbi'unaha, hingga memancarkan untuk menemukan panca indera, yang memancarkan panca indera, walaysa fiha umur nahnu bihayati satin. Nah, kitab ini urusannya mendesak gitu, mendesak. Lanjut ke halaman selanjutnya, halaman 4 ya. Waja'al tu dan ngajantankeun kaulahu kana kitab fi arba'ati ajza'in dina 4 bagian. Mahlatun ari 4 bagian teh eta mahlatun sakabehna bisyaqil kamili kawan sakal anu sampurna, wa mura'iyun yang loba fi ibaratihi dina ibaratna eta atashilul kulli mudah banget ya, mudah sekali. Takriban kalawan kira-kirana li afhamin nasyati pikeun pangmudah-mudahna pemahaman tina pemula ya, wa tagriban jeung kalawan janten motivasi lahum ka pirang-pirang jalma fi tina sama rotiha dina ngametikna tina ngambilna pirang-pirang buahna eta karangan al marjuti anu diharapkeun. Jadi gimana Ahmad Baroja ini menjadikan kitab ini, Akhlak Liban ini menjadi 4 bagian atau 4 jilid. Nah, dari 4 jilidnya itu adalah semuanya bisyaklil kamili, dengan menggunakan harokat-harokat yang sempurna. Jadi karangannya 4 jilid itu semuanya berharokat, dan semuanya itu mudah sekali gitu untuk dipahami bagi pemula ya, dan menjadi motivasi bagi pemula tuh untuk mengambil buah-buah akhlak yang telah diharapkan dari para pelajar Indonesia ini. Wallahi, lanjut ya, wallahi demi Allah arju ngarep-ngarep kaula an yuhaqiqo yen ngabenerkeun Gusti Allah al amala kana harapan wa ya'ina jeung ngawujudkeun ieu Gusti Allah na ka kami nulungan ya, wa ya'ina jeung nulungan ya Gusti Allah na ka kami alal qiyami dina negakeun bitahdi bil atfali kalawan ngadidik pirang-pirang budak alit. Innahu sanyana ari Gusti Allah ala kulli syai'in kana tiap-tiap perkara eta qadirun maha kuasa, wabil ijabati jadirin jeung kalawan ngabulkeun ka saya. Maksudnya gimana? Ahmad Baroja ini bersumpah bahwa dirinya mengharapkan Allah untuk membenarkan harapan-harapan yang ada di kitab ini ya. Dan menolong ya Allah, mengharapkan bahwa Allah itu menolong beliau Ahmad Baroja untuk menegakkan, untuk melaksanakan pendidikan atau mendidik anak-anak kecil itu gitu. Jadi ketika mendidik anak kecil itu mudah-mudahan Allah menolong kita gitu, supaya anak-anaknya itu menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Kenapa? Karena Allah Maha Kuasa gitu, dan mengabulkan semua kebaikan-kebaikan yang telah kita lakukan. Nah, ini di bawahnya al-muallifu pengarang Ustadz Umar bin Ahmad Baroja, orang Surabaya ya. Dzulhijjah Amun 1372 Hijriah, bulan Dzulhijjah tahun 1372 Hijriah. Oke, dari Al-Fakir segitu para sahabat ya. Mudah-mudahan dari mukadimah ini kita bisa mengambil hikmahnya, mengambil akhlaknya, sebelum kita memahami untayan-untayan perkataan-perkataan inti dari kitab-kitabnya, isi dari kitab-kitab akhlak Liban ini. Al-Fakir, mohon maaf apabila banyak kesalahan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.